Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, nami abi Tajwa Rera Rabani. Abi ti kelas 10 MIPA 1 bade ngawawancara abi, rai abi. Dede, teteh bade naros ka Dede. Dede anu di sekolah teh diajar naon? MTK. Oh, pelajaran naon anu Dede nu dipikaresep? Agama. Dede sok main game online nya? Nya. Game online naon nu Dede pikaresep? FF. Kunaon Dede lebih milih game online kabanding Dede sok nyenan, kabanding Dede sok ulin, kabanding Dede ulin jeung rerencangan? Nya, samper ge rencangan gabungan. Oh, gitu. Hatur nuhun ya, Dek. Nu dipikahatur, hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.